Allahu Akbar. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Walaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqaz zakara wal unsa inna sa'yakum lasyatta fa amma man atta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra wa amma man bakhila wastagna wa kadzdzaba bil husna fasanu yassiruhu lil usra wa ma yugni anhu maluhu idza taradda inna alaina lal huda wa inna lana lal akhirata wal ula fa andartukum naran taladdo la yaslaha illal ashqa allazi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuhal atqa allazi yu'ti malahu yatazakka wa ma li ahadin indahu min nikmatin tujza illa batigo awajhi rabbihil a'la wala saufa yardo. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha walaili idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Alam yajidka yatiman fa'awa. Wa wajadaka dolan fahada. Wa wajadaka ailan fa'agna. Fa'ammal yatima fala taqhar. Wa amma sa'ila fala tanhar. Wa amma bini'mati rabbika fahaddits. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allahu tsumastaqamu fala khaufun alaihim walahum yahzanun. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd.
Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan kudrahnya kita semua bisa kembali berkumpul di tempat ini, bertemu dengan bulan Syawal setelah kita melaksanakan rangkaian ibadah di bulan Ramadan. Besar harapan bagi kita semua, mudah-mudahan segala amal ibadah kita semua diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah. Tadi disebutkan bahwa salah satu harapan besar bagi kita semua setelah melaksanakan rangkaian ibadah, khususnya selama bulan Ramadan, yaitu diterima segala amal kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saum kita, sholat kita, sholat taraweh, baca Quran, bahkan di antara kenikmatan di bulan Ramadan yaitu kita bisa berkumpul, bertemu dengan keluarga besar, bertemu dengan rekan-rekan, melaksanakan buka bersama. Teu kolot, teu budak pak, keur bukber teh kikieu anoe gitu kan. Dengarkanlah gitu ya. Kanikmatan eta teh bisa kikieuan teh gitu kan. Lampu di Paruman Center gitu kan. Itu merupakan bukti kenikmatan yang ada di bulan Ramadan. Tentu semua itu harus memiliki nilai, harus memiliki nilai pahala depan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan di dalam Quran surat Al-Ghasyiyah ayat ketiga, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, amilatun nasibah. Akan ada orang yang melaksanakan rangkaian ibadah, berusaha selama hirup di alam dunia, tapi payunan Allah Subhanahu wa Ta'ala mah nol pak bu. Nah margi aya syarat anu henteu kacumponan. Tidak ada persyaratan yang tidak bisa dipenuhi oleh orang tersebut. Kalau dianalogikan, diibaratkan orang Cibiuk rek ngalamar ka pabrik, disebutkan di dinya teh persyaratan sipi, surat izin suami, izin orang tua, sampaikan ka foto menarik gitu kan. Sok sanajan foto menarik oge rek gayana monyong angger. Lamun misalnya aya persyaratan di dinya anu teu kacumponan, ada persyaratan yang tidak terpenuhi, maka secara administratif kita tidak akan bisa bekerja di tempat yang kita inginkan. Begitu pula dengan ibadah. Ketika kita tidak memenuhi syarat, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan menilai segala amal perbuatan kita. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah. Biasanya kita selalu mengartikan bahwa yang dimaksud dengan ibadah itu adalah sholat, zakat, saum, atau ibadah secara ritual. Padahal kalau kita cermati, setiap napas kita, setiap langkah kita itu harus selalu bernilai pahala, harus selalu dalam rangka ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jantan sanes sholat hungkul, sanes zakat hungkul, sanes saum hungkul. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah. Dikisahkan bahwa ada seorang sahabat, ada seorang pemuda ngalangkung payunan Nabi pak, sareng para sahabat, fata'ajabu min hakihi. Bahkan dalam hadis yang lain disebutkan min jaladihi wa nasyatihi. Para sahabat merasa kagum terhadap fisik dari pemuda tersebut, merasa kagum terhadap kemampuannya, merasa kagum terhadap semangat yang dimiliki oleh pemuda tersebut. Maka para sahabat saling berbincang, ngobrol,
laukana hada fisabilillah, mun si aa eta teh bareng jeung kami sok ngariung jeung kami. Nah sabab para sahabat ngahartoskeun jihad teh perang ngalawan musuh. Tak iya ku Rasul coba diluruskeun janten nu disebat jihad teh sanes perang ngalawan musuh gitu kan. Ku Rasul dijelaskeun in kana kharaja yas'a ala waladihi sigoron bahwa fisabilillah. Barang siapa yang keluar dari rumahnya yas'a untuk apa? Bekerja ikhtiar mencukupi kebutuhan anaknya, mencukupi kebutuhan istrinya, bahwa fisabilillah, maka dia berada dalam jalan Allah Subhanahu wa taala. Ieu mah pamajikan dititah unjak anjuk atuh Pak. Boga wae deungeunna ieu teh. Jig atuh mah nganjuk kaca empit atuh. Geus teu kuat hayang bacem paru ieu teh. Pamajikan teh dititah nganjuk we. Pamaget mah ulah kitu. Mah cicing we ulah sok unjak anjuk isin. Keun we ku papa nganjukna. Ya minimal kan gitu. Jadi istri mah cicing gitu kan. Ulah sampaikan ka ikhtiar begitu keras nah gitu kan. Sabab naon tugas pamaget mah yas'a ala waladihi sigoron. Ketika mencukupi kebutuhan anak istrinya, bahwa fisabilillah, dia akan berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya in kana yas'a, apabila dia keluar ikhtiar untuk siapa? Ala abawaihi kabiroini syaihoini, untuk kedua orang tuanya. Bahwa fisabilillah, maka dia berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Aya oge Pak punten ieu nguruskeun dua dapur, dapur istrina sareng dapur sepuhna atuh. Keur mah sepuhna teh tos teu damel, teu damangan wae. Bahwa fisabilillah, dia berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Aya carita Pak ulah dugikeun ka kajantenan di Cibiuk mah sapertos kieu. Bade mayar zakat nyalira da tos didamel ieu teh. Gaji pokok sareng THR dugi 10 juta mah tuh. Mayar zakat fitrah anggap we ka al-jihad sumping da sidik orang dieu keneh gitu. Oh, opat jiwa ya sana. Naon opat sana? Hiji we sana. Nah, hiji. Jadi amilin teh papelong-pelong nah mayar zakat teh sosoranganan. Ari kolotna teh dipangmayarkeun bari jeung teu damel kedamangan wae, padahal keur bujangna teh bisa menang gawe teh menang saha? Menang kolotna. Sagala dititip-titip, tingawitan ka Pak RT, ka Pak RW dugikeun ka Pak Lurah atuh disumpingan atuh. Nitip pun anak. Mudah-mudahan we tiasa lebet atuh. Tapi pas lebet gitu kan. Jol campelak kanu janten sepuh. Mudah-mudahan teu aya di urang mah nu sapertos kitu. Selanjutnya in kana yas'a, apabila dia keluar untuk ikhtiar ala nafsihi yaifuha, untuk dirinya sendiri supaya menjaga dirinya untuk tidak dihina oleh orang lain. Bahwa fisabilillah, maka dia berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Ayo oke Pak, Bu, nu damel teh sapertos kieu. Abi mah data acan nikah, moal mungkin nyumponan anak pamajikan gitu kan, si emas si bapak daerah jag keneh, atuh jang naon gawe teh menang gaji pokok THR sampingan 10 juta, jang ngiridit iPhone 16, jang ngiridit NMAX, jang meuli sendal sawalo Pak, bakat tingku pabelit di pasar baru eta sendal sawalo teh kenca di dua nana gitu. Bahwa fisabilillah, ketika kita mencukupi kebutuhan diri kita, bahwa fisabilillah, maka kita sedang berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya in kana yas'a, apabila seorang itu keluar berusaha ikhtiar riaan wa mufakharatan,
hayang kapuji ku batur imah sombong adigung bahwa pisabili syaiton, maka dia berada di jalan setan. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah, apabila kita menjadikan hadis Rasul tersebut sebagai satu-satunya referensi dalam hidup kita, maka jangan aneh Pak. Kalau misalnya kita ikhtiar bekerja, kita memiliki kesimpulan bahwa ketika kita menafkahi orang tua, menafkahi anak istri, menafkahi diri kita, ini ibadah. Sehingga ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala ini tidak dijadikan sebuah prioritas. Padahal Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh sahabat, "Ya Rasulullah, mal qitalu fisabilillah." Hai Rasulullah, apa yang disebut dengan berperang itu? Naon nu disebut jihad teh? Karena para sahabat pada waktu itu melakukan perang itu, kenapa? Yuqatilu godoban, hayang katinggali orang teh gede amak, pangjagona jeger cibiuk. Yuqatilu hamiyatan, dia berperang itu untuk membela kelompoknya. Teu hayang nyaho masalah mah, nu penting ieu barudak urang kateunggel, hayu urang sampeurkeun barudak mana ya. Barudak engang, barudak kalong, barudak mana, hayu orang sampeurkeun gitu. Hamiyatan. Yuqatilu riaan. Ada juga yang berperang itu karena ingin dipuji. Kan maik urang nu kahareup mah naon pangjagona perang atuh sa cibiuk mah tuh saha nu teu apal ka di dieu atuh. Hayang kapuji ku batur. Maka Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam menjelaskan gitu, berusaha untuk meluruskan pengertian jihad itu seperti apa. Sehingga kata Rasul, man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fahuwa fisabilillah. Barang siapa yang berperang untuk menegakkan kalimat Allah Subhanahu wa taala, meninggikan asma-Nya, maka dia sedang berada di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apa? Tecekap urang teh ngan saukur ngagaduhan kamandang, gugah kulem subuh, uih wengi, nyandak lemburan, urang teh teh keur ibadah. Maraban anak pamajikan kasar nama seperti itu. Barijeng salatna tara dilakukeun. Barijeng godin wae atuh. Masjid Al Jihad, ibu-ibu persistri rutin ngajadwal tajil. Ari palebah tajil sumangat, ari puasa henteu gitu kan. Segut palebah tajil mah wah ieu so. Atau kamari keur gandeng-gandengna ari ieu teh puasa teh cenah Sabtu atawa Minggu cenah. Terbalik pisan pemerintah teh. Ari geus waktuna puasa ngadon ngalepus segala. Geus aneh-aneh wae deui teh. Hadirin ihwatu iman rahimakumullah. Yang menjadi PR bagi kita semua setelah melakukan rangkaian ibadah khususnya selama bulan Ramadan, yaitu bagaimana caranya kita supaya istiqomah berada di jalannya. Kalau kita mau cermati Pak, untuk apa sih manfaatnya kita beribadah? Kita sholat, saum, capek-capek nahan lapar gitu, ngaluarkeun artos kanggo mayar zakat fitrah, didamal capek gerdak geriduk gerusak gerusuk satset kanggo naon sih salaresna urang? Saur Rasul, nalika Allah Subhanahu wa taala nurunkeun Quran surah Al-Ahqaf ayat ka-13, dina tungtung ayatna disebatkeun fala haupun alaihim walahum yazanun. Moal aya rasa kasieun, moal aya rasa nalangsa. Naon nu dimaksud rasa kasieun teh? Nah urang teh gelut jeung saluhureun jeung bapak-bapak wani gitu. Ah aing teu sieun. Sok urang mah salila bener mah gitu ya. Kolot oge rek dicatol gitu kan. Atau mapa di tengah jalan gitu aya truk bentang we gitu kan teu sieun. Naon atuh nu dimaksud falahaupun alaihim walahum yazanun. Yang dimaksud dengan falahaupun tidak ada rasa takut itu adalah tidak memiliki rasa takut terhadap ketentuan yang telah ditentukan
oleh Allah Subhanahu wa taala, khususnya terkait masa depan. Kenapa dia tidak memiliki rasa takut menghadapi masa depan? Karena dia sudah tidak bersedih lagi terhadap masa lalu. Mata Pak punten Bu, jalmi mah nahabet aya nu teu move on gitu. Sabab naon? Terjebak oleh masa lalu. Ayo we mikiran nu enggeus gitu kan. Ari ngalengkah henteu. Kawas di lembur batur atuh kaduhung cenah. Kamari ngajual iPhone atuh 5,5 juta. Ari geus dijual aya nu nawarkeun hayang 10 juta. Kaduhung cenah. Kaduhung kamari mobil dijual. Mobil Avanza 30 juta. Ari geus dijual aya nu hoyongeun 50 juta. Kaduhung kawin jeung bapak mah. Coba mun baheula nurut kasih bapak mah jeung kasih emak. Ningali popotongan geus jadi PNS atuh. Gaji pokok THR teh wah atuh geus jaya gitu. Daripada jeung nu ayeuna mah aduh. Salila puasa can pernah ngasaan hirbis acan atuh. Ka pasar baru can pernah nincak gitu kan. Komo ka Banjaran Central Fashion mah geus teu apal we jeroana jiga kumaha. Kaduhung teu nurut kasih bapak nalika keur dijodokeun baheula. Ketika kita dalam posisi tersebut, setan akan memasuki ke dalam diri kita. Setan akan masuk kepada orang-orang yang ragu. Bagaimana caranya supaya kita tidak ragu? Maka dalam redaksi sebelumnya, sumastakomu, kita harus beristiqomah. Biasanya kita mengartikan istiqomah itu ketika kita melakukan suatu pekerjaan secara terus-menerus, secara berulang-ulang. Biasanya kita mengartikan itu istiqomah. Rajin ke masjidna, berjamaahna, tolabul ilmina. Kurang teh disebatkeun we eta teh istiqomah. Padahal nu kitu mah sanes istiqomah Pak Bu. Nu kitu mah disebatna teh mudawamah. Disebatna teh dawam. Terus urang teh. Ibu-ibu di dieu ngaos tiap pada asar rajin dawam eta teh. Teras naon atuh nu disebat istiqomah. Yang dimaksud istiqomah itu al-istimraru fi jihatin wahidah. Tetap kokoh ajeg pada arah yang satu min goiri ahdin henteu oyag. Nah eta teh kakatuhu atanapi kakenca. Janten moal kacaritakeun Pak jalmi anu istiqomah mah rajin ka masjid tapi godin gitu. Rajin ngaos tapi henteu amanah kanu janten dununganana gitu. Rajin ka masjid tapi nyekek orang tua moal kajantenan hal-hal sapertos gitu. Nah, karena kita sudah berkomitmen sebelumnya di dalam redaksi sebelumnya Rabbunallahu, kita sudah berkomitmen bahwa Allah senantiasa yang telah mengurus kita, Allah yang telah memelihara kita. Kita yakin terhadap apa yang sudah ditentukan oleh Subhanahu wa taala itu merupakan sebuah keputusan yang terbaik bagi kita. Janten ningali batur menang THR 10 juta, urang mah nyantai. Nah, sabab nu ngurus urang mah lain THR. Lamun urang misalnya ningali batur teu kaopan hatena kotor wae atuh. Ningali batur menang THR isuk paget oge jigana kamari geus hayang ngabegal. Sabab naon? Udah ganana hayang harta. Ningali batur aya di luhur teh teu bisa. Ningali batur usahana maju teh hate teh panas. Batur bisa kuliah, batur bisa meser mobil gitu. Hate urang teh panas, tapi ketika kita berkomitmen kepada Allah Subhanahu wa taala, Rabbuna Allah yang memelihara kita, Allah yang akan menjaga kita sehingga tugas kita adalah sumastakomu.
senantiasa istiqomah menjaga hati kita, menjaga keyakinan kita, apalagi setelah melaksanakan ibadah di waktu Ramadan. Jangan sampai semangat kita menjadi kendor, keyakinan kita menjadi luntur dikarenakan godaan-godaan setan yang terkutuk. Hadirin waktu iman rahimakumullah, Rasulullah SAW pernah ditawaran ku kafir Quraisy, sok atuh eureun ngaji teh, lamun anjeun eureun ngaji rek dipasihan artos, bakal jadi agna bimakata, bakal jadi jama anu pangbeungharna samekah janten jama anu pangbeungharna sacibiu. Lamun misalna Rasul eureun ngaji, eureun ngaos, eureun ka masjid, eureun dakwah, sok hoyong nikah jeung saha Rasul? Nah jeung Anya Geraldine misalnya, jeung si Lydia Danira atau jeung saha? Sok Rasul mah dar hoyong nikah sareng saha? Asal persyaratannya tadi eureun ngaji, eureun dakwah. Ketika Rasulullah ditawarkan hal-hal seperti itu, Rasul istiqomah, ajeg hatena, kokoh keyakinanana. Itu diantara contoh yang dimaksud istiqomah. Mudah-mudahan kita semua diberikan keistiqomahan, diberikan keteguhan hati, sehingga dimulai hari ini sampai selanjutnya kita bisa kebal dari setiap godaan setan yang terkutuk. Hadirin waktu iman rahimakumullah, cukup segitu yang bisa saya sampaikan. Tawakuf anu kasuhun, Robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.